Akhirna raat oge ieu hujan. Seger kieu ning geus hujan mah. Udara bersih teu aya polusi. Dahar mie jigana mah nikmat. Gas lah meuli ka warung. Rame amat di lapangan tumben. Aya naon nya? Samperkeun apa ulah nya? Mun disamperkeun makin lila bisa ngadahar mie-na. Tapi mun teu disamperkeun penasaran oge. Eh, Buna, keur naon maneh teh? Arek ka warung, Ma. Oh, ka warung. Sugan teh rek nempo anu di lapangan. Emang aya naon kitu, Ma? Meni rame kitu. Oh, maneh can nyaho? Tah keur narempo pelangi. Pelangi? Heueuh, pelangi ai maneh. Tapi Ma, asa teu aya pelangi. Ya, itu keur digebugan warga. We sampeurkeun. Mama rek balik. Anjing, parangsa pelangi naon. Pantes we digebugan ge da teu sae. Ngopi jeung dangder hudang molor, kelek bong calana kolor, seuseurian jiga nu error, sing horeng nonton bodor. Bodor mah hampang tapi pikaseurieun, sok weh tonton di meureun, mun geus nonton pasti embung eureun, tapi meureun.